Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu rahmatan lil alamin wa anzala kitabahu hudan lil muttaqin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin sayyidil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Faqad qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi laylam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, as-salatu imaduddin, faman aqamaha faqad aqamadin, wa man tarakaha faqad hadamadin. Shadaqallah wa shadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Penata acara yang saya hormati, yang telah berkenan memberikan peluang waktu kepada saya untuk tampil di hadapan jamaah yang maksud dan tujuan untuk menyampaikan ceramah. Segenap panitia peringatan Isra Mi'raj yang saya hormati dan saya muliakan, yang telah berjibaku mengerahkan segala kemampuan, baik harta, tenaga, dan pikiran demi terselenggaranya acara yang mulia agung, acara yang penuh hikmah dan barokah, acara yang berbobot dengan nilai pahala dan rahmat, yakni acara pengajian melalui peringatan Isra Mi'rajnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tentunya dengan harapan dan doa semoga segala jerih payah peras keringat banting tulang panitia, segala perjuangan dan pengorbanan panitia beserta jamaah yang didorong oleh para donatur kiranya mendapat respon dari Allah, yakni mendapat balasan pahala yang berlipat ganda sekaligus menjadi nilai ibadah yang diterima oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Para alimil ulama, para asatidat, para kiai, para guru yang saya hormati, para tokoh, para kesepuhan,
para orang tua yang saya hormati, Bapak Kepala Desa beserta jajaran staf yang saya hormati, bapak-bapak, ibu-ibu, saudara dan saudari sekalian, jamaah pengajian Isra Mi'raj yang saya hormati. Sebelum saya merentang panjangkan kalam, mengudar dan mengurai tali ucapan, membentang luaskan wawasan melalui lisan, menyusun untayan kata yang menjadi bahasa, menghimpun kalimat demi kalimat dengan harapan menjadi nasihat, maka Hasyim Adnan minta doanya kepada semua jamaah. Malam ini saya oleh panitia disuruh ceramah. Jamaah sekalian, kiranya mau enggak doain saya? Alhamdulillah. Doain Hasyim Adnan supaya bisa ngomongnya, diberi kelancaran dan kemudahan dalam menyampaikan ceramah ini. Bahkan yang teramat sangat saya harap semoga ini ceramah mengenai sasarannya, kiranya dapat mengetuk hati sanubari, menyentuh kepada hati yang masih utuh, menyinggung kepada yang bingung, menyindir kepada yang hadir, membentur kepada yang mulai tidur dan sebagian kabur, mengemplang kepada bapak ibu yang kebelit utang, sekaligus menyepak dan ngedupak kepada ibu yang duduk ngedangkat, sehingga kita bisa mereformasi atau merubah keadaan jiwa kita untuk selalu taat beribadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Hadirin hadirat, alhamdulillah, saat ini dengan izin Allah kita masih diberi kesempatan hidup oleh Allah di alam dunia dalam keadaan sehat wal afiat. Sering kali Bapak Ibu kita mendengar kalimat sehat ditambah dengan wal afiat. Nyatanya sehat dan afiat beda. Kalau yang namanya sehat identik untuk badan, awak urang sehat. Kalau yang namanya afiat identik untuk sehat rohani. Kusebab diri urang teh aya dua unsur. Nuka hiji unsur jasmani, nuka dua unsur rohani. Tah unsur jasmani mah disebutkeun sehat, unsur rohani mah disebutna afiat. Jadi sehat wal alus eta teh, di mana hirup sehat jeung afiat stabil seimbang. Sehebat apapun dunia hanya berguna untuk jasad. Urang loba beas keur jasad, loba duit keur jasad, boga motor keur jasad, boga mobil keur jasad, boga imah gede keur jasad, boga pamajikan keur jasad, boga sawah kebon keur jasad. Naon bae anu urang boga di alam dunia eta fungsina keur kabutuhan jasad. Terus gitu Pak, di mana jasadna berpisah sareng ruh, maka berpisah pula
segala apa yang kita miliki di alam dunia. Begitu. Sementara yang namanya afiat, sehat rohani, buktina aya iman, aya takwa. Ku sebab aya iman jeung takwa eta jalmi daek ngaji afiat jelema teh. Ku sebab aya iman jeung takwa eta jalmi rajin salat afiat jelema. Ku sebab aya iman jeung takwa daek sedekah daek puasa afiat eta jalmi teh. Daek umroh, daek ibadah haji, daek segala macam kegiatan ibadah. Bukti eta jalmi afiat boga rohani sehat. Alhamdulillah. Ayeuna urang nerangkeun sehat lamun eueuh afiat kajeun deukeut ieu pengajian moal nepi. Moal nepi. Padahal badanna sehat, tenaga kuat. Ya Allah, moal bisa nepi moal kabita di dieu aya pengajian. Gitu. Tapi lamun kamar karamayana mah jauh nepi. Ke Pakis nepi. Ke Raguna nepi. Padahal tibang ningali monyet. Ka Ancol nepi, tapi ayeuna Ancol kul banjir. Pakis masaat. Ya Allah, pentingna afiat. Gitu. Daek ngaji. Komo aya bahasa manin taqola liyata'allama ilman ghufira lahu qabla ayah tua. Sing sabae yang mau melangkahkan kaki tujuan mau ngaji, maka diampuni dosa sebelum ia melangkah luar biasa. Ku hebat-hebat teuing eta ngaji. Saking Allah ridho, saking Allah resep ningali hambana melangkahkan kaki tujuan rek ngaji, diampuni dosa sebelum ia melangkah. Bahkan cek Sayyidina Ali macenah sah langkah teh mengandung 3 kauntungan. Nuka hiji 10 dosa dihapuskan, nuka 2 10 pahala ditingkatkan diberikan. Nuka 3 10 derajat diangkat ditingkatkan ku Allah. Tina salengkah. Kumaha lamun 2 lengkah. Kumaha lamun 10 lengkah. Kumaha lamun 100 lengkah. Kumaha lamun 1000 lengkah. Semakin banyak melangkah, semakin banyak pula dosa yang dihapuskan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Semakin banyak melangkah, semakin banyak pula pahala yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Semakin banyak melangkah, semakin banyak derajat yang ditinggikan, yang ditingkatkan oleh Allah Subhanahu luar biasa. Allahumma sholli ala nuril anwar wa sirir asrar wa tir yaqil aghyar wa miftahi babil yasar Sayyidina Muhammadinil Mukhtar wa alihil athhar
wa ashabihil akhyar adadani amillahi wa ibdoli. Teras ya Allah, itulah hebatnya orang yang punya jiwa sehat, jiwa yang penuh kebak dengan iman dan takwa, melahirkan dan menumbuhkan reaksi hidup yang penuh positif, langkah hidup yang penuh barokah, manfaat, maslahat yang membawa selamat. Bukti adanya iman dan takwa, betapa ruginya lamun hirup tibang sehat doang bari jeung luhur kuta gede dunia bro di juru bro di pantok ngalayah di tengah imah tai budak ngurunan. Ya Allah, tapi rohani rusak, rohani teu sehat, rohani tidak ada sinar keimanan dan ketakwaan kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Orang yang hubbud dunya, menghalalkan segala cara, cinta harta alladzi jama'a malau wa'addadah, dikumpulkan dihitung, dikumpulkan dihitung, dikumpulkan dihitung. Ya Allah ya Rabbi, mengejar pangkat jabatan dunia berebutan agar ada di posisi tersebut, sikut kanan sikut kiri. Betapa rugi kalau tidak peduli terhadap rohani. Ya Allah, hirup tibang hardolin dahar modal ulin, sebuah dahar modal geus modal dahar deui modal deui, lamun dahar teu modal meureun modal, dahar terus modal terus paeh deui wae. Lin ulin, apapun pangkat dan jabatannya, apapun gelar yang disandangnya, sehebat apapun kekayaannya, tapi lamun teu sujud ka Allah eta teh ulin. Apa hasibtum annama khalaqnakum abasa? Apakah Bapak Ibu mengira bahwa Allah menciptakan kita semua sia-sia? Oh tidak, teramat sangat penuh resiko hidup menjadi manusia. Salah melangkah dosa neraka bagianana, berat jadi manusia. Ya Allah, mendingan keneh jadi embe. Jadi embe mah teu ngaji moal dosa, teu salat moal dosa, teu puasa moal dosa, bahkan tibareto tepi ka ayeuna eta embe teu make celana tapi tidak dosa. Tapi lamun jadi manusia salah melangkah jadi malapetaka. Ya Allah, Sayyidina Ali dikala beliau mendengarkan sejarah cerita peristiwa Isra Mi'raj yang diceritakan oleh beliau Rasul menceritakan neraka, aneka ragam siksa neraka, ngajrit meratan langit ngociak meratan jagat. Sayyidina Ali merasa berat hirup jadi manusia. Gusti, lebih baik saya tidak dilahirkan oleh ibu saya, atau saya menjadi rumput, atau menjadi burung, menjadi binatang. Tidak urusan dengan neraka, tidak ada urusan dengan dosa. Berat hidup menjadi manusia. Itu oleh karena itu, agar tidak merugi, agar tidak celaka, agar tidak menjadi malapetaka, ikutilah ajaran Allah, termasuk
ngaji seperti ini. Pasti tantangan rintangan ada. Yang namanya ibadah kepada Allah tujuan utama hidup. Bahkan Allah menciptakan manusia itu tujuannya untuk ibadah. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Tidak kuciptakan jin dan manusia kecuali untuk beribadah. Jadi lamun teu ibadah mah Allah tidak akan pernah menciptakan manusia. Lamun dipikir-pikir mah eta kalimat teh mimiti menggunakan ma nafiyah, tidak menciptakan manusia. Kemudian diakhiri dengan ila istisna, kecuali begitu diciptakan liya'budun, hanya untuk ibadah. Coba pikiran, lamun dijabarkeun mah tiada pandangan mata melainkan pandangan yang harus menjadi nilai ibadah. Tiada pendengaran telinga melainkan pendengaran yang harus menjadi nilai ibadah. Tidak ada ucapan atau perkataan melainkan ucapan perkataan yang mengandung nilai ibadah. Tiada makan minum melainkan makan minum yang menjadi nilai ibadah. Seluruhnya illa liya'budun, digerakkan hidup ini hanya berisikan nilai-nilai ibadah. Ya Allah ya Rabbi, dagang nak sing jadi ibadah, bertani nak sing jadi ibadah, menjadi pemimpin nak sing jadi ibadah. Lamun ngarujuk kana ayat ieu werat illa liya'budun, mengikis habis segala aktivitas yang tampak di luar nilai ibadah. Kudu illa liya'budun, berisikan nilai ibadah. Werat rumah tangga nak sing jadi nilai ibadah, jadi pemimpin sing jadi nilai ibadah. Ulah teu amanah, ulah curang, ulah khianat, maka malapetaka yang akan didapat kejebrus ke neraka. Dai kejebrus ke neraka, boro-boro kejebrus di neraka, kejebrus di kandang ya, kejebrus di jamban ya embung, komodoi kejebrus ke neraka. Kumaha geus dicontohan ku Nabi Adam, dosa teh bahaya umat, dosa teh bahaya. Kaulah berdosa, lain dosa zina, lain dosa ngebunuh, lain dosa mabok, lain dosa judi, lain dosa korupsi, lain dosa mencuri, lain dosa berzina. Tapi cuma makan buah yang dilarang oleh Allah, kami terusir dari kesenangan surga. Komodai orang dosa saabreg aduh ya Allah, ngampar kemana-mana bari loba ngebelatak, mana mungkin bisa ke surga. Coba pikiranku orang, mikiran ayat tadi, Allah menciptakan teh hanya ke ibadah, memposisikan segala macam aktivitas hidup supaya bernafaskan ibadah. Dan mual bisa iwal ti para wali meureunana anu mutawaliyah terus na ibadah nak teh sahla napas ge berisikan ibadah. Hari orang apa sakapeung 5 kali sholat sehari semalam, kadang-kadang kelewat. Aya nunggus 16 tahun tibang dohor asar, maghrib aut-autan. Ya Allah, komo ibu ko Siti Robiah Adawiyah mah cenah puting teh gelisah lamun can bisa sholat 500 rakaat saputing teh teu daekeun sare
ada orang mati bra we hudang-hudang jam genep untuk subuh-subuh acan gitu. Siti Robiah Adawiyah mah kitu. Ya Allah gelisah tipu ting teh lamun teu usi ku salat. Bahagia ge moal kos urang. Rasa beungharna moal kos urang. Eta langsung jaminan ti Allah. Seperti Rasulullah jubahna ge loba tambelan. Ditambal di dieu, suwek di dieu. Tapi di samping kesederhanaan rumah tangga beliau sanggup berkata baiti jannati ilhok Rasul bohong apan sidik. Ieu bahagiana Rasul teh teu katingali ku urang. Allah mere bahagia nu batur teu pernah merasakan ku sebab ibadah anu luar biasa. Masyaallah itu bisa jadi Rasul ningali rumahna bumina teh diteretes ku intan berlian sehingga Rasul menyatakan bahagia laksana surga. Itu orang macan bisa kadangkala boga itu boga ieu ge can pernah nyebut rasa bahagia nu teh belangsak jeung belangsak we. Aing panen tiba menang 100 ton rugi aing itu boga kontrakan 1000 panto rugi tiba heula teu nambah-nambah rugi aing boro-boro bisa nyebatkeun baiti jannati numpukna harta teh bahkan menjadikan suatu kemiskinan dalam jiwa. Deueuh cerita bahagia ku harta coba tingali Qur'ana deueuh hadis Rasulna teu aya tapi urang kuat berlomba-lomba neangan duit tibang neangan botol aqua gelas aqua untuk ngaji untuk sholat hebat-hebat tuh ngaji lama komode bari mulungan duit tiba mulungan runtah ge kuat nonggengan Allah pantes cek Allah wa mal hayatud dunya illa mata'ul gurur. Urang teu karasa cek Allah tidaklah kehidupan dunia ini melainkan perhiasan, keindahan, kesenangan, kekayaan, jabatan dan segalanya yang memperdaya, yang menipu kita, yang menjebak kita. Cing cangkeling manuk cintreng cindetreng bos ka kolong bapa satar ngabuleneng sing pada eling cing cangkeling manuk cintreng teh manusia cindetreng anu aya di alam duh bos ka kolong teh masuk ke liang kubur bapa satar ngabuleneng teh munkar nakir nanya marbuka aduh arek kumaha ngajawab syaha Tuhan anjeun pangeran anjeun di alam dunia ge tan pernah nyebut-nyebut pangeran ngaji henteu salat henteu ditanya pangeran siapa Tuhan kamu nyaut teu wau padahal madekut ka masjid tapi can pernah sujud arek bisa kumaha majelis taklim dekut tapi can pernah ngaji jeung ustad ge satembok tapi can pernah ngaji. Ya Allah ya Rabbi karak tah ningali bapa satar ngabuleneng hati-hati arek kemana dunia teh geus akhir geus deukeut kiamat di luar negeri mah Rusia jeung naon tah Ukraina geus kiamat. Urang jon wae
Oh, karak ayeuna ye mendingan ye urang bebas ngaji. Yo. Beh di itu mah pan 2 tahun ka ditu nganggur teu bisa kumpul model kieu. Oh, uing ye karak ayeuna keluar ye. Basa kamarium aduh 27 panggung batal kabeh. Itu ceramah eta. Nu tungtung-nam pamajikan dia beurang puting ceramah wae. Nyeramahan salaki. Oh, pemasukan. Aduh ya Allah, brengsek batok corona eta. Ceramah ge poho deui. Saking ku tara ceramah. Aduh, nya aya kene sih lumayan tahlil. Mimpin tahlil 20.000 ge lumayan lah buat budak jajan. Eta ge lamun aya nu paeh eta ge. Bangetan banget corona. Enak corona geus Wuhan muncul deui varian baru Omicron. Akhiraha anggus. Oh. Ya Allah, hampir-hampir becere sama bini gara-gara corona. Ayeuna mah alhamdulillah, keun bae lah rezeki mah Allah nu ngatur. Nu penting mah orang yakin. Ulah eleh keyakinan teh ku hayam. Hayam dahar urang dahar, hayam ikhtiar urang ikhtiar, tapi eleh ku hayam urang. Hayam boga anak, urang boga anak. Gitu. Urang isuk-isuk geus bingung ka mana aing usaha mangkaning cenah teu meunang ka mana-mana. PPKM teh ya Allah tinggal hayam isuk-isuk keluar ti kandang lain sorangan anakna 12 rilek we ayo ujang nyai urang keluar neangan kadaharan dan ngampar rezeki Allah mah ulah cicing di imah mual bakal datang kudu ikhtiaran korek-korek cok korek-korek cok korek-korek cok nyadi korek nyadi pacok tuh sore balik kenceng telihan geus arubuh yakin teh ka Allah apa sugam di dieu mah aya ningali biang hayam rumput we di tangkal jambu gitunya anak aing 12 bapana teu balik-balik mangkaning beas mahal modar aing nu kieu mah bahasa kieu nyantai we jiga ngartieun bahasa Allah wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha jiga ngarti kadinya hayang nu stres hayang rilek we 12 kawe jeung bari nyantai gitu menerima apa adanya pas sore balik untuk kadedemes teu kasrem-srem teu terlena ujang nyai balik geus sore era ka Allah urang barang dahar wae balik ma ieu loba gabah ieu loba cacing loba kadahar keun bae ayo urang balik waktuna istirahat sugan di dieu mah aya hayam nitah ka anakna ujang balik heula jeung nyandak karung ieu loba kadaharan di urang karungan we eueuh bahasa kadi eta hirup kana bener mah kos kitu nyontoan lamun dipancakakikeun jeung Quran mah sarua teh nasihat gitu man ari Quran mah nasihat yang tersurat ari hayam mah nasihat yang tersirat gitu tapi ka baul hayam teh Quran eta teh lamun baul hayam kulinyem ceprot encer piceun eta mah taina tapi lamun bool ayam kulinyem plenyon bodas eta mah cokot endogna eta bororah asak atah naga dilok
supaya sehat gitu. Ya Allah, tinggalkeun we terasa melang teu terlena teh atuh kos urang bahasa ngelembur. Oh, arek iraha ngasona balik. Pas balik teh ibu ke kandang jika nyontohan deh ka urang eta biangna teh kuat, waspada, awas anak-anak ulah keluar ti puting. Wuih ketat eleh ibu ya, urang mah eleh, urang mah ti puting si Sami, si Sapna, si Ratna, si Romblah ieu diantep we ari biang hayam dikukupan, awas ulah keluar gitu. Mual mak mual keluar kajengkeun di RT aja ipongan ge tuh. Alus gitu macan apan urang teh apan puting arek udang mak gitu. Bener tah hayam ti puting sok udang bener. Dipikir-pikir eta hayam tehnya jiga ngarti bahasa Allah. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum naro. Ya Allah, wahai orang Islam yang beriman, jagalah dirimu dan keluargamu dari siksa api neraka. Wah, dipraktekkeun ku hayam urang macan bisa. Ya Allah, pasti puting hudang kukuruyuk ku sebab bahasa hayam lamun dioper alih kana Quran malen kukuruyuk. Uzkurullah, hei muslim muslimat, bangun bangun eling ka Allah, eling ka Allah gitu. Ku sebab hayam jadi kukuruyuk. Urang mah bujurna kukuruyuk dut. Aduh ya Allah, ulang sak wae hirupna ge da kurang pati wauh ka Allah. Ari hayang dicumponan dari perintahna kurang ditinggalkeun. Tapi ka botak sariawan berijeng gagu ge urang mah mentak ngalaksanakeun ya. Aduh, teraskeun insyaallah tepi ka jam 2. Ya Allah ya Rabbi, jika ngarti dijaga dipelihara ulah ngalantur ti puting gitu supaya persiapan ya, persiapan untuk bangun malam udah ti puting dibejaan ke umat Islam. Uzkurullah, eling eling eling. Lamun kadinya orang mikir juga ngarti jeung paham eta hayam teh karena bahasa Allah. Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'atsaka rabbuka maqaman mahmuda. Masya Allah, seperti itu. Dari sebagian malam minal lail gosot semalaman suntuk, bukan setengahnya malam, walau rokaatain sekalipun 2 rakaat, tapi berat bener berat. Nyebut berat parum berat. Aduh ya Allah, udang tipeti makoman mahmudan teh lamun dijabarkeun mah tos mendapatkan kalimat makoman mahmudan eta hayam dengan sebab bangun malam. Komodai manusia berijeng binatang ge menjadikan makoman mahmudan dimilikinya dengan penjabaran yang seluas-luasnya.
naon yang dimiliki oleh ayam disebut maqaman mahmudan teh hirupna loba picontoh tina masalah nya rezeki contoh keur urang tina masalah ngadidik anak contoh keur urang tina masalah hudang ti peuting contoh keur urang hayo sehingga loba manfaat hirupna loba picontohun paeh nage dipuncit loba manfaat coba orang selamatan hayam nu dipuncit mangga Allah ciptakan saya untuk memberi manfaat kepada manusia orang nikahkeun hayam dipuncit ku sebab loba manfaat bahkan aya cerita kecil anak hayam teh ngomong ka emak na ka biangna emak urang teh hayam loba jasa keur manusia teh tapi manusia teu mere jabatan naon-naon ka urang tiba heula hayam deui atuh bedakeun atuh RT hayam ke lurah hayam ke cek biang hayam teh naon hartina gelar ujang keun bae nu penting mah Allah uningan nilai alus gorengna Allah yang menilai ulah segala hayang dieuleuk-euleuk loba pedah loba jasa ulah bisa-bisa jasa orang eueuhan ku sabab hayang diagul teh keun bae lamun cenah ieu pagawean urang jeung amal urang alus cek Allah dina urang eueuhna dina paehna ge engke muncul ke permukaan gitu bener pas paehna teh dipuncit loba gelarna sate ayam pepes ayam soto ayam opor ayam coba ayam geprek ayam penyet segala macam nama dikejar kelezatannya oleh manusia loba gelar loba ngaran ini posisi maqaman mahmudan yang dimiliki oleh sang ayam dengan sebab bangun malam tadi picontohun keur urang pas dipuncit teh getihna ge masih diarah keur ubar rombeheun cenah kitu dipiceun buluna masih aya nu mulung dikumpulkeun keur kemoceng tak kemoceng teh bulu hayam lain bulu RT lain bulu hayam mungkin posisi maqaman mahmudan teh kadinya dipiceun tulangna masih dicokot ku aki-aki ping-ping hayam kan tulangna kos cangklongnya dijieun cangklong itu baru penemuan aki-aki kumalum penemuan profesor bisa jadi tulang jauh lebih berharga daripada dagingnya luar biasa ya Allah ya Rabbi beheungna urang beuki huluna tapi kacekerna perebut padahal keur hirupna eta hayam nyekeran naon aduh ya Allah maqaman mahmudan sugan ngaji Quran mah kudu make tafsir nahu sorobna kudu komplit atuh ayeuna mah urang ngaji hayam daun dah hakikat Isra Mi'raj lain tibang sebatas tradisi adat kebiasaan rajaban Isra Mi'raj naon hartina lamun eueuh nyangkut ilmu jeung hikmah Isra minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa eta teh Isra penjabaran bebasna ibadah ti masjid ke masjid ti majelis taklim ke majelis taklim ti puasa ke puasa Isra jadi gerak hirup berhiaskan ibadah teh Isra ngajina Isra salatna Isra puasana Isra sedekahna Isra maca Quran Isra maca sholawat Isra berzikir tobat Isra laras
mi'rajna naon ai rasul pan naik ke langit urang mah mi'raj teh amal urang ngajina salatna puasana segala macemna naik tak amal teh bahasa lajina amal nu ditampi ku Allah diridhoi oleh Allah sehingga naik diterima oleh Allah subhanahu suatu kehidupan yang penuh makna dan berharga bila mana hidup berisikan Isra yang artinya minal masjid ilal masjid setiap langkah hidup berisikan ibadah ibadah salat deui ngaji deui sedekah deui nyopet deui nyopet lain Isra eta mah usra. Ya Allah ya Rabbi seluruh gerak ibadah Isra Mi'rajnya kualitas ibadah apa kualitasnya dorongan ikhlas ibadah hanya untuk Allah gordon ahor tujuan lain gak ada tujuan ke meli dunia lain meli jabatan lain supaya beunghar lain wala na'budu illa iyyahu mukhlishina lahuddin beak lamun kana dunia moal nepi bahagia lamun kana jabatan moal nepi bahagia dan tidak akan menjadi nilai ibadah kan gitu tadi sebatkeun cerita aya bahagia ku jabatan bahagia ku kabeungharan bahagia ku kasep jeung geulis tetapi Allah menjawab bahagia itu ala bidzikrillahi tatma'innul qulub ketahuilah maka ala ditanbih teh supaya ingat sadar nih sadari ingatlah dengan berzikir pada Allah dengan pengertian yang seluas-luasnya ngaji bidzikrillah salat bidzikrillah maca Quran bidzikrillah puasa sedekah bidzikrillah silaturahim bidzikrillah tatmainnul qulub menumbuhkan ketenangan kenyamanan kebahagiaan kenikmatan bahkan kekayaan dalam jiwa tepat jawaban Allah tidak ada orang senang dengan kekayaan yang ada diperbudak dengan kekayaan siang malam pagi sore ngalor ngidul ngulon ngetan pala dibikin kaki kaki dibikin pala bisaan itu orang wih ya Allah ya Rabbi Isra kan hidup yakni mengandung nilai ibadah gitu Mi'raj kualitas ibadah yang diridhoi diterima oleh Allah subhanahu wa ta'ala kalau sudah hidupnya Isra kalau sudah hidupnya Mi'raj nanti akan diberikan oleh Allah jaminan alladzi barakna haulahu kami berikan berkah sekitarnya kiri kanan depan belakang ngalor ngidul ngulon ngetan teh kepanggih berkah melangkah kemanapun orang yang ahli ibadah selalu diberikan berkah oleh Allah subhanahu wa ta'ala berkah teh lain beunghar teu kudu beunghar penting berkah di mana beunghar belum tentu berkah sebab lamun beunghar mah di Al-Qur'an ge alhaqumut takasur jadi hayang beunghar mah males karena ibadah alhaq ngawalui berat segen awang embung males gitu naon anu menjadikan akibatna penyebabna atakasur hinggap dalam jiwa hayang puas hayang loba hayang beunghar moal anggeus hatta zurtumul sampai digotong ke lubang kubur lamun geus nyungsep di liang kubur mah moal dagang somai deui taruh dagang moal laku ieu pada birat kabeh buset aya jurig dagang somai gitu ya Allah ya Rabbi tah itu alladzi barakna haulah dibere berkah hirupna teh ngeunah we eta berkah teh kitu ngaler kek ngidul kek ngulon kek ngetan kek biasa we ngeunah
hirup nate berjeng susah cek batur ge tapi anu ngerasakeun berkah gitu. Di mana geus tercapai berkah dalam hidup dengan sebab hebat ibadah ku Allah diperlihatkan linuriyahu min ayatina. Nah ini sementara orang melihat senang dengan mobil, senang dengan rumah, senang dengan sawah, tapi Allah memperlihatkan senang bukan dengan semua kesenangan yang dialami oleh Rasul, dialami oleh para sahabat, dialami oleh para aulia, solihin, mutakin, diperlihatkan tanda kebesaran Allah, merasa takjub dan kagum. Apakah mereka melihat malaikat, melihat segala macam yang indah, yang menakjubkan, yang orang-orang nggak pernah melihat, atau melihat keajaiban hidupnya? Ya Allah, masih ya tibang dagang lotek keuntungan 12 juta sapoe, otek na 2 truk merenang kemari eta masya urang panen batur mah gagal total pusok teu ka arah urang meguningan sapeta ke 10 ton ditimbang jeung tanuh-tanuhna merenang. Linuriyahu min ayatina. Bapak sia kemari ketabrak motor geuningan teu naon-naon, motorna mah kuat hancur. Bapak sia mah cicing wae. Teu kumaha nyepae cicing wae. Linuriyahu min ayatina. Itu suatu keajaiban yang orang enggak pernah mengalaminya dengan sebab berkah yang diambil dari ibadah yang luar biasa, ibadah yang mendapat kecintaan Allah Subhanahu wa taala. Di akhir itu ayat innahu huwas samiul basir. Nah, dengan bahasa seperti itu kepribadian seorang muslim muslimah ini semakin mantap. Cukup keluhan hati ini Allah lah yang mendengar. Pan ari manusia mah kadang-kadang nu sebel, kadang-kadang nu karunya. Oco kumaha ieu hirup uing geus kieu wae teh geus 17 tahun. Belangsak wae modar rek ajeun sia gitu. Anu karunya paling enggak duh nya teuing anu ucunya sabar we kan kitu. Tapi lamun cukup Allah yang mendengar rintihan hatiku, kebutuhan hatiku, udah bahagia. Bos terhebat Allah mah. Naon Allah teu boga? Lahu ma fis samawati wa ma fil ardh. Coba kunaon teu butuh ka Allah. Jadi kebelangsak we. Hain ka dangdut, hiburan, rekreasi, jaipongan, kenyahoan jaipongan sakitu nyumpahan ka urang. Belangsak. Belagu blatung emang teu kapaham eta. Hirup teu daek ngaji, teu daek salat, teu daek sedekah puasa, belangsak. Boga akal Allah tidak pernah kenal, boga akal Rasul tidak pernah cinta, boga akal Quran tidak jadikan pedoman, boga akal kita tidak pernah mengkaji untuk apa ini hidup. Bulaguan gitu. Kejar terus dunia masih terus aya urang pan geus pae. Dikejar terus ge moal bisa. Buuk mulain bodas kuisan. Disemir bodas deui, disemir bodas deui. Tapi kacape nyemiran terus. Jengkol loba kene, bakso loba kene, kuntu tinggal 2. Kejar ka dunia. Diajak ku incuna ngate meuli bakso cenah ngunah cenah. 20.000 ge ngunah pisan. Digeger huntuan. Dituruy gede teuing. Dikeluarkeun nyaah 20.000. Nya dipaksakeun dituruy. Tibatan dipiceun mentok di tenggorokan, keluar henteu ka jero henteu. Aya berita duka cita innalillahi
wa inna ilaihi raji'un. Telah meninggal dunia wa embot, bukan kena bom Rusia tapi kena baso magel di tenggorokan. Aduh ya Allah ya Rabbi, cek kendang teh belegu. Siapapun kita berakhir dengan kematian naon cek kendang blantung nu butuh sahage enggeus maot mah buru-buru pamil uruskeun, cek pamajikan teh wing arek kawin deui ka hansip, coba emang tuh sedih belatung iwal disambut ku belatung nusak kitu demplon geulisna tampan rupawan ya Allah badan ideal teh ronyok digulung bilatung geuningan hargaan manusia betapa terlena dengan dunia yang pada akhirnya seperti itu, merana dia, sengsara dia, kecewa dia. Aduh ya Allah ya Rabbi lah, baju kebesaran itu dipakai kegedean, pakai boe mobil Fortuner, Pajero, Innova, Avanza, Xenia, Baleno, CRV, BRV, HRV, Nissan Juke, Blazer, Trano, itu dipakai dan gus pae. Maka naon pasaran kurung batan, dae to dae, kutu taek. Cina tah. Kumaha tuh? Ayo. Hebat-hebat yang deket masjid untuk sholat gus wepae yang diswagan di masjid nemen-nemen amat palidkeun bae cek toket jeung cak-cak tumben euy tara ka masjid sing geus pae datang ka dieu sia. Ya Allah ya Rabbi, itu belatung bener. Nu daekeun ka urang pamajikan cenah nyaah banget, cinta banget, sayang banget. Wah, bohong, tai urang. Gombal eta mah. Atau salaki nyaah banget ka pamajikan. Geus maot mah. Geus teu dipikir. Aya kene mampun. Nyaah pisan, cinta pisan, sayang pisan. Duh neng, kau cantik laksana bulan purnama. Gombal, kenyahuan hidung jenong, cantik pertama. Tidak fakta itu. Saking kubogo, jika engkau rembulan aku sinarnya sayang. Jika engkau bunga aku tangkainya sayang. Membuktikan kesetiaan dan kasih sayang yang mendalam. Jika engkau orang buta aku tongkatnya sayang. Jika engkau kentut aku tahinya kayak. Hebat duh neng gening tenyana gelis lir bulan purnama jadi buah hati anak mi dedeh kabina-bina munte emut kana qadar pinantos anak teh sasar aduh neng masing kasabar emutkeun nasib jeung qadar. Nih ini yang mesti kita alami, yang akan kita alami. Pakaian bagus 3 lemari berganti dengan kain kapan. Kendaraan yang mahal-mahal berganti dengan kurung batang. Rumah laksana istana berganti dengan lubang kubur. Ya Allah, makanan yang lezat-lezat, yang gurih-gurih, yang pada akhirnya kita sendiri yang menjadi santapan cacing tanah. Dae to dae, kuto dae. Masya Allah, pasti terjadi itu teh. Tidak ada kehebatan kita dari makanan yang hebat-hebat, minuman yang bagus-bagus.
dengan kehobian kita, selera kita, makan ini, makan seblak, ketoprak, martabak, ruzak, ya Allah, bekakak, dengan buah-buahan aneka ragam, jeruk, bernuk. Aduh ya Allah, yang pada akhirnya menjadi santapan cacing tanah, tah lenyepan kendang jaipong teh kitu dengekeun kurang teh blamsak belegug blatung beres. Jadi innahu huwas sami', cukup Allah yang mendengarkan rintihan hati kita. Basir dalam ibadah, dalam hidup, cukup Allah sajalah yang melihat, Allah sajalah yang menilai. Jangan segala pengen kesana kesini, terkenal kemana-mana, kemerah, nyorot kepada tubuhnya. Dia di mana, bakti sosial semua tahu, media ini tahu semua. Hampa itu semua. Basir, cukup Allah saja yang melihat. Pan kita insya, maka kehidupan yang bernilai Isra dan Mi'raj, hidup yang penuh barokah dan melihat segala keajaiban yang diperlihatkan oleh Allah adalah sesuatu yang teramat sangat menakjubkan, sehingga diawali dengan kalimat tasbih subhana. Pan kalimat tasbih itu kan untuk suatu keajaiban. Kalau kalimat masya Allah untuk suatu keindahan. Aduh indah amat, aduh cantik amat. Nah itu kan peristiwa Isra Mi'raj mah sesuatu yang menakjubkan, sehingga menggunakan kalimat tasbih. Termasuk bapak ibu ibadah, Isra namanya terus kualitas ibadah, Mi'raj namanya penuh berkah hidupnya. Maka di hadapan Allah dan malaikatnya, ibu bapak tergolong orang yang subhanallah luar biasa. Udah jam berapa ya? Wih, udah segitu sajalah, nanti disambung lagi ya. Soalnya saya mau berangkat ke Lampung. Di Lampung langsung ke Brunei Darussalam pido anak. Di Brunei langsung ke Malaysia, tarik kondangan Upin Ipin di sunatan. Mudah-mudahan sekelumit tausiah ada hikmah dan manfaat buat kita semua. Uraian yang saya sampaikan benernya dari Allah, salahnya dari saya sendiri. Semoga Allah maafkan kesalahan saya, dan semoga jamaah memaklumi kekurangan dan kekhilafan saya. Khud masafada makadar, subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in billahi taufiq wal hidayah wa biridha wal inayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.